Basreng mah maneh sakahayang maneh we jig nyokot lah. Bener ieu teh kudu mayar aing. Heeh, sok nu amang aing. Iya tuh ieu maneh pangmaokeun lah ku maneh. Bisa yuk. Mawa ieu teh Cil. Geus ing tenang, bisi engke maneh butuh deui sabaraha we ge. Datang we ka dieu heuh. Tinggal hubungi ka maneh. Heeh. Teu kudu mayar. Henteu moal nu amang aing ieu. Heeh atuh siap gampang kitu mah nya. Yuk. Berarti aing kalau aing dagang tinggal ka dieu. Heeh. Terus saha eta mah basreng wae. Eta saha eta mamang maneh? Aing maneh sa? Urang nu boga pabrik basreng kata Haji Putri. Goblok boga. Cil, ayo kumaha? Balikeun deui sia, sing ku aing dipolisikeun. Eh, balikeun deui. Ayo King. Ah, goblok aing sia acil naonan teuing. Geus ayo balikeun deui daripada hari kantor polisi dibawa ka dieu bahaya. Ngagawean aing sia ih.